السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dengan wasiat para sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan didasaran kukanya oge ikhlas karena Allah wa wasiat kasadayana. Hiji kudu kuat iman jeung takwa ka Allah. Turut kana sadaya perintah Allah jeung rasulna. Jauhan laranganana jeung ulah kaluar ti ahlus sunnah wal jamaah. Dua, laksanakan ibadah wajib jeung sunnahna. Tilu, turut ka pamarentah dina perkara anu teu bertentangan jeung agama. Kaopat, kudu rapi jeung dulur-dulur ulah parasea. Wa teu ridho mun parasea, komo mun parebut pangaruh atawa harta. Jauhkeun sagala sabab anu matak dipaseaeun. Ngahampura mun batur salah, geura menta hampura mun urang salah. Lima, kudu silih pikanyaah, ulah ngantep kadulur anu kakurangan, ulah sirik pidik kadulur anu aya kamajuan. Genap teruskeun perjuangan wa dina ngabela agama, bangsa jeung negara, ngawuruk santri, ngadua, mulang tarima kabatur, dakwah, jihad jeung sajabana sesuai jeung kamampuan masing-masing. Ulah diturutan bisi aya sifat wa anu beriman. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.